Kuari mah urang berangkat bae geus ibadah ka Gusti Allah, ngaji heula, beresan heula tijana, geus beres tijana, beresan heula sapinahna, geus mulai urang ka Gusti Allah. Ke geus urang mantep jasa embung teu ulak ta'aluk kana bangsa urusan dunia. Engke ge aya guruna teu hese nu kos kitu. Guruna ge moal mere sambarangan lamun masih keneh kadeuleuna, sebabnya nama ku boga indra nu kagenep. Jadi teu sabere-berena, teu asal nu hayang dibere, teu asal nu hayang dibere. Daripada ieu kacang dipelakeun di luhur wadas mal jadi, daripada ieu jagong can diurus taneuhna atuh geus mal beres, digolerkeun mah paling ge lain jadi. Naon kadang-ngaranna kacang digolerkeun haju kalaluar teh lain jadi? Tah mah ngaranna naon? Karena nengtet atau nengtet dasar jeung anu bobogana teh nengtet. Tah, jadi lantaran indra na seukeut, jadi nyana nempo ku indra na aya jelema nu teu hayangeun. Ieu budak bagus lamun diurus mah, nyana nyahoeun melalui deudeuleun anu itu.